Puput. Ih, Ujang. Naon? Pembukaan Ujang katingan eta settingan itu ditutupkan. Aduh. Nyaput abun. Ujang meni bobogan Ujang meni leutik kitu sagede cengek. Coba geraput ku puput menjadi segede terong. Put. Orang kawin we atuh yu jeung Ujang. Bung bobogan Ujang mah alit sagede cengek. Tong kitu Put. Yeuh, nu Ujang mah sagede cengek oge aya keistimewaanna Put. Emang naon istimewana? Yeuh, Put. Nu Ujang mah jigabor, muter di jero teh Put, mantap daripada jeung bonteng. Goblok meni jeung bonteng daripada jeung maneh. Jang, keur naon maneh? Iya Put, keur ngerjakeun PR. PR naon? PR bahasa Indonesia. PR bahasa Indonesia naon kitu Jang? Ini serius kitu. Iya Put, Ujang teh kudu nyen cerita, tapi kudu 500 kata. Kumanya? Iya. Gampang atuh, sok tulis ku urang dipajieunkeun. Suatu sore, saya lagi duduk di depan teras. Terus ada ambulan lewat. Iya mah karek 12 kata tuh Put, sok teruskeun. Tinggal 488 kata deui. Tah lanjutkeun, tulis wiu 488 kali kan beres. Ken, keur tadi mana di mobil ngompol di mana? Na botol teh. Si Ajik, emangna pembukaan mana asup kan botol? Asup atuh teh. Berarti pembukaan mana letiknya? Sembarangan teh apal tuh botolna botol naon? Botol naon? Botol mijun goblok. Sia. Ajik, gede-gede nu mana?